Ya la kalbin, ya la kalbin syurorohu kad tawala. Ala sabiyat karomahna amaji kungkurat. Apa kantos ngadongingkeun toh? Anjeunna teh kantos sareng muridna angkat-angkatan di hiji leuweung. Eta leuweung teh di ayas saung aya bumi dua cenah di daerah eta mah candu lamun nyebut waluh. Lamun nyebut waluh teh jol aya macan we. Teu meunang nyebut waluh teh. Ari amaci gokurak dia kaumian kaburitan kadinya tehnya namu kitu maksudna bade ngiring ngarerep. Ari sohibul bet teu nampi. Itu atuh kawangian dehnya di luar we hik musim tiris teh. Hay tias memeh nya ti sareupna keneh teh. Tos areosan tah nu boga imah teh. Cek nu boga imah teh kita mah kadenya di dieu mah ulah nyebut walu. Sabapot nyebut walu sok aya macan datang ka dieu. Di jaman baheula na keneh, di jaman karuhuna keneh. Lajeng we ngadurukan eyang teh sareng muridna da musim tiris teh di aku teh di naon teh di teh di aku geus sohibul bet nya di buruan we ayeuna mah kitu ngadongeng kieu sareng teh ama cikung gerat teh ge ngadongeng payuneun ieu payuneun naon payuneun durukan. Dekul teh ngadongeng waluh. Ditarikeun ngadongeng waluh. Tah. Ai ti jero teh ti imah da kadengeng berarti imah da ditarikeun. Heh, itu sila. Tong nyebut kitu. Naon cenah teh? Tong nyebut waluh. Terus sing nyaritakeun ngadongeng waluh. Wah, atuh itu teh ngamaknya. Keukeuh we ngadongeng waluh ari petenya antorojol teh macan. Macan lodah ya datang. Eta macan teh. Mung eta ngangang. Di tukang datang na teh. Ari meureun ngagabruk teu wani. Nya macan teh. Ai teu dia keul disebut waluh wae. Oh ngangang ieu mah hare-hare ngobrol macan ngangang di tukang teh. Itu sareng muridna, muridna balih dia. Kau nyaritakeun waluh we tuluy. Dia geus ku ngangang-ngangang meureun. Aya teh Noel we tah macan teh ka amak teh ka eyang teh. Ya, begitu Noel balik amak teh, balik dikieukeun si macan teh. Di ditepak balik ke si taneuh teh. Si waluh sia. Kaur teh gajong tah macan teh. Tuh, sebut si waluh teh, aduh kabur macan teh. Geus kitu dongeng waluh deui. Geus kitu datang deui eta macan. Ah datang ti hareup. Keur ngeureuseun di ti hareup, munur buntuta teh dikapit-kapit re terus. Ka eyang teh da meureun sieun di hareup mah nya. Terus munur aja na hare-hare we nyaritakeun si waluh. Begitu dikapitkeun tos caket pisan. Kap eta buntut macan. Di Jepang bari di gebli ku anjeunan si waluh sia beung teh eta macan loncat teh ngapung eta si buntutna coplok dina warna kulitna kabehanna bulistir we si buntutna teh eta ti harita saurna eta macan kabur geus seuleungit eta macan ti harita heueun nepi ka kiwari tibali mun aya macan tuluy nyebut si waluh sia sieun macan. Jadi tibalik tah malikeun kebiasaannya, malikeun adat tepi ka kitu tah, ya. Ya salah sawios karomahna eyang, ya. Itu seueur keneh karomah eyang anu katampi ku pripados nanging, ya. Ayeuna urang pami ka bujeung mah urang teras ka eyang cijerah da caketnya. Urang langsung we ka ditu ti dieu nya ayeuna mah urang tahlil we heula
Moga-moga sadayana kenging barokah, kenging karomah mantenanana, kenging doa mantenanana, luluberan kasayan mantenanana, syafaat mantenanana, sadayana sing pada diijabah, segala panaja dihampura sakabeh dosa, ditutupan sakabeh kaiban, dijauhkan tina segala rupa balai. Dijauhkan dina segala rupa fitnah jeung kaonan di dunia jeung di akhirat. Mangga aya urang ulung salam jeung urang tahlil. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum. Darukumil mu'minin. Antum sabiqun wa nahnu insyaallah bikum lahiqun. Assalamu alaikum ya ashab hadzal maqam, maqam ziyarah min al awliya wal ulama wasyuhada wassalihin wal mu'minin wal mu'minat wal muslimin wal muslimat wa rahmatullahi wa barakatuh. Assalamualaikum ya Sayyidana wa Maulana Eyang Cikungkura Eyang Zainal Ali radhiyallahu ankum wa an ahli baitikum wa usulikum wa furu'ikum wa ahli silsilatikum wal akhidin ankum ila yawmil qiyamah. Assalamualaikum wa ala ahlikum wa azwajikum wa usulikum wa furu'ikum wa li silsilatikum wal akhidin ankum ila yawmil qiyamah wa rahmatullahi wa barakatuh. Inna jinakum zairina ilaikum imtithalan bi amrin nabi sallallahu alaihi wasallam wa tiba'an li sunnatihi sallallahu alaihi wasallam wa tabarrukan bikum wa atibaran bi wafatikum wa tawassulan ila rabbina fi hajatina يقضي لنا ودعاء لكم أنس الله وحشتكم ورحيم غربتكم وغفر ذنوبكم وتجاوز عن سيئاتكم وقبل حسناتكم وأدخل عليكم روحا من عند الله وسلاما منا وجعل الجنة منزلكم ومسكنكم ومأواكم ومأوانا ومأوى أهلنا وأزواجنا وذريتنا ووصولنا وفروعنا وأهل سلسلتنا والأخذين عنا إلى يوم القيامة معكم مع عباد الله الصالحين إلى أرواحكم وأرواح أهل بيتكم ووصولكم وفروعكم وأهل سلسلتكم والأخذين عنكم إلى يوم القيامة. شكرا لله لهم الفاتحة. لا إله إلا الفاتحة. بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله Bismillahirrahmanirrahim.
Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina Bismillahirrahmanirrahim Alif Lam Mim Dzalikal kitabu la raiba fihi hudan lil muttaqin alladzina yu'minuna bil ghaibi wa yuqimuna sholata mimma razaqnahum yunfiqun alladzina yu'minuna bima unzila ilayka wa ma unzila min qablika wa bil akhirati ulaika 'ala hudan